Kocap carios ditimang asup kana mizan sabada hisabnya. Jadi mizan teh sabada hisab. Jadi mimiti baat tuluy hisab tuluy mizan. Geus mizan kakarat sirot. Rasul Sayyidina Anas as'aluka syafa'ah ya Rasulullah. Gusti jisim abdi nyunkeun syafaat. Kumaha ceuk Rasul ana fa'ilu dalika heuh ku kami rek disafaatan. Kedah di mana Gusti abdi milarian Gusti jaga di yaumul kiamah. Teangan kami di mizan. Fa'ilam ajin lamun teu kapenak Gusti teangan di sirot. Lamun teu kapenak Gusti di sirot teangan di haud. Cek Rasul fa inilah ukhti bainas salasa kami moal lepas tina tilu. Lamun teu di mizan di sirot, lamun di mizan jeung di sirot teu aya dina talaga kautar. Kocap carios begitu urang ditimang. So ka dieu timbangan cara model timbangan emas. Nu belah kenca ciri goreng, nu belah hakatuhu ciri alus. Urang geus cicing di dieu. Goreng. Beleg mulai goreng alus. Ai gorengna dua alusna kalah hiji. Alus, alus, alus. Rada nyengkat ka belah katuhu. Goreng, goreng. Napa beurang gorengna? Sia teh. Kocap carita terakhir amalna. Nah, sia cek malaikat ieu penentuan nasia salamat katarapi cilaka. Cerik lih-lihan ngajerit malatan langit koceak malatan mega cerik dikantun bijil getih tina soca cek malaikat ieu keputusan maneh salamat katarapi cilaka. Nu diarep-urep ku urang hayang salamet. Barang ku malaikat disimpen ternyata nu disimpen teh lain ti belah katu kalaka kucah teh belah kencang curalit. Jelema teh encan kana neraka encan. Timbanganana ngajulaeut ka belah kencang, sedengkeun ieu ciri bakal cilaka. Duh umi, duh bapa, duh guru kasaha minta tulung, da batur ge boro-boro nulungan. Lamun teu aya izin Allah da batur ge tulunganeunana. Ngan ku sabab ieu jelema meureun dina hatena aya saeutik rasa mahambah ka Rasulullah, jol teh aya jalmi ahsan wajhan wa aqsahu nutqan pamun teu na kasep ngalempereng koneng nyariosna nepikatkeun pasihat langsung ngaluarkeun bitoko ceuk urang Arab mah bataga bataka teh bitoko eta kartu ya salih lagi kartu cara model kartu perdana urang dina HP ceuk eta jalmi teh langsung ku eta jalmi teh disimpen dina piringan anu belah katuplok bi iradatillah wa bi qudratillah wa bi izzatillah ku kerdatna Allah, ku kersana Allah, ku kawasan Allah. Ieu kartu anu aya dina piringan katuhu teh menang rada uget aya manu tadi nyungsep teh. Mas ulang seutik meureun. Menang beng naik. Geus naik. Nu akhirna geus kikituan tah. Belah teh berat ka belah katuhu. Bunga teu aya hinggana. Tuluy ieu jalma teh naros man anta ya bulan. Wa ma hadhil bitaqah saha salirahe bulan jeung naon eta kartu nu disimpen dina piringan anu belah katu. Ieu jalmi anu sumping ka ieu jalmi nu keur ditimang rupana kasep jeung seungit sarta kasepna bandingna nyarios nepikatkeun pasehat ceuk eta jalma ana Muhammad bin Abdillah rasuluka wa nabiyuka wa hadhil bitaqah shalawatuka fid dunya. Iya bulan anjeun lamun hayang terang kaula teh Muhammad bin Abdillah nabi anjeun jeung rasul anjeun teh geuning sakedeung ceuk anjeun Muhammad sakedeung ceuk anjeun Muhammad kami Muhammad teh hek pamun teu anjeun teu teupeun kana pamun teu kaula naon atuh Gusti Gusti anu nyebatna teh naon atuh Gusti ari kartu tadi nu disimpen ku Gusti dina piringan anu belah katuhu nepikatkeun culagat berat ka belah katuh ieu lamun anjeun hoyong terang ieu katuhu anu disimpenan ku kartu eta teh bacaan sholawat nu ku anjeun dibaca leur di dunya matak tinggal dina tuhfah Imam Nawawi ngajelaskeun Ibnu Hajar ngajelaskeun
ibadah bacaan wiridan jeung bangsana ari teu ngarti makana artina moal ditarima ku Allah kajaba sholawat jeung maca Quran. Sholawat mah bade ngertos bade teu ngertos kana manana dibere anyar. Maca Quran kade mu HP ulah ekstrim teuing ka batur las ja maca Quran ari teu nyaho kana makna mah sarua we jeung monyet ngagugulung kalapa. Ulah kitu ulah. Maca Quran ngarti kana maknana sae, maca Quran teu ngarti kana maknana sae. Nu goreng